Maneh mun ngomong kudu tegas. Siap kok, jauh sih teh. Siap kok, teh mangklok. Ah, eta. Ya aing Utom. Sorangan jadi kitu. Rek tegas aing teh ayeuna mah. Ari sia ngimpi naon Utom jadi kitu ngomongna, tapi alus lah ngarah tuh disangka ajudan presiden. Ajudan presiden saha maksudna? Kira aku tak apal lah, pokoknya ada. Oh, hai. Aing apal di saya mah. Oh, pokokna mah teh ayeuna aing nek leuwih tegas ka sia kabeh. Lah Persib mainna teu menye-menye anjing lah. Wajib juara anjing lah. Abi mah yuswa tos sakieu sahoyong kaasupan juri. Naon Jang Eli? Muhun mangklok. Abdi teh kan hulang-huleng mineng dan mikiran hutang. Tapi asa can pernah kaasupan juri gitu. Ya naon meureun jurigna Jang Eli? Da mikiran hutang mah aya liuran. Hek tanya ta Mang Utom. Emangnya Naon maksudna ngomongkeun hutang nanya ka aing. Kedah kamari nginjem 50 lin, tadi dibayar ku aing ge. Mana dia keun? Kayak tembang can gajian. Ade anjing masalah hutang mah tong coba-coba babaturan jeung babaturan ge bisa silih paehan anjing masalah hutang mah ade. Aing naik kapal mah geus nepi ka Makassar ngalian Mang Babda tuh ka dieu naik tank baja geus nepi can nya. Tah tank baja mah ngeteyep nya lalaunan di kana teh. Ajuna ge Can nepi bangunna katahan di Sumedang. Oh, udah kempes bana nincak tahu nya. Urang potokeun ka Mang Babra aing geus nepi lapang ya. Ah, geus cukup aing kirimkeun. Priwit. Mulai barudak. Langsung gaskeun oh Mang Utom, habisin. Siap Mang Dayat, kita saeutik. Sabar. Ah, pake nu kieu ari main. Klop. Utom. Hai Mang Utom, nyanyi heula atuh Mang. Alah, Jang Eli nyanyi naon atuh nya? Duh lieur. Oh, nyanyi lagu anyar ya. Titit titit tuit titit tuit burung bertelur. Susah era anjing. Hai Mang Utom. Isin Jang Eli. Eh, suanten Mang Utom meuni halimpu. Korea. Nyir eta naon nu hurung lampu taman lain. Benang si aing. Utom lampu taman. Nyir, nyeri bangsa. Adonan bapak galak beri kartu tuh Mas, beri kartu. Kartu kuning, kartu kuning, kartu kuning. Gitu atuh Mas. Dilepung sugan lo si teh kudu dipapotahan wae ku aing. Kan ka dieu maneh cemoon, sia tong acong cuman kitu cemoon. Maneh ngalonyeng ngalelewan wasit teu meunang nu kitu teh cemoon. Mah aing lah tuh wasit bau kelek sia peutan urang di dieu keneh cemoon. Heh Mas, sakitu tos aya. Rambut aing hade nya. Geus pantes aing euy jadi iklan pentin ganti Anggun Ceh Cacih. Balas deui Mas Adam. Nyiap Jang Eli. Astagfirullah balukang. Aing gantar anjing. Benang si aku aing bolana. Astagfirullah. Tidak, aku jatuh. Priwit. Pelanggarannya cemoon. Teu aja sih nincak cangkang jauh. Cemoon, cemoon. Ki emas terangnya teka aja, tapi kan budak batur geus laku. Padahal macan potong matong pelanggaran, Mas. Supleun barudak rek beak waktu. Kajun kumaha engke. Alhamdulillah gini asup. Rubikan, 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 rubikan. Ah, ya. Atoi urang. Ya. Prit prit priwit. Ya. Ya. Mana Mang Utom? Yes. Ya. Yes, yes, Mang Utom capek, capek. Wah, anjing. Aing atolong. Jadi aing juara teh euy. Yes. Persib hat-trick lain. Alhamdulillah. Nuhun Gusti. Ngabaso tak orang samangkok sewang. Ayo. Ang ngabaso ge bae aing mah. Pemikiran baso aing mah anu penting Persib menang tah gara-gara si ieu. Ngabaso, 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 ngabaso. Oke, pertama kali konvoy meureun mah. Heuh anjing, ora konvoy tim urang nu kamari mah. Hitut ge hese. Naon atuh Mang Utom tim tim kamari, ari teu menang piala mah. Menang penyakit Mang Mon, darah tinggi aing mah. Babaturan timna cari leupeung, bangsun kabeh. Di Persib ayeuna mah. Manawi atuh mangklok cepek. Eh, si tangkurak mah. Ieu aing mah ogahna ngobrol jeung sia teh. Ujung-ujungna nginjem duit, bangkar warah lah. 3 kali juara. Yes, 3 tahun hat-trick. Aya aing kade juarana. Ya. Ya di aing. Ya. Muter lah. Geus tur ieu, geus ih. Weuh. Anjing geuleuh olah ih. Hei barudak, Oh. Si cacing pasti kepanasan euy. Tak saya. Eh budak si Eli, budak si Eli. Iya budak si Eli sia meuni bule. Lamun hayang san juara, datang ka dieu. Oh, eta bener. Oh. Eh jika aing tetangga Persib mah juara, wae anjang sebelah anjing. Joget sing pelem barudak ditraktir sebelah woi. Yang dia lah HP ulangan atuh ih. Hehehe. Kamerana jelas euy. Duh, anjir, beneran gitu aing gitu menang piala. Lain mah anjing anak pamajikan, aing mah molor jeung piala. Dah, piala aing ya anjing. Yeuh, yang juara mah kudu mikir, lain dilobakeun nyinyir sia mah cing, cing. Ih, didinya mah kieu Mang Utom. Lain mah eweh nanaonan. Ulang, ulang selebrasi yuk. Selebrasi nu kitu teh nya. Oh, bener. Terakhirna urang joget. Emang da musik mah aya. Sok atuh mang piheulaan ku maneh. Oh, kira mah jogetna. Oh. Cing, ulah, cing, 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 cing. Preman heula eta musik, preman. Jempe heula, Mang, eta musik Mang, Eta jempe. musik, preman. Jempe, jempe, jempe kala. Eh, jempe heula jempe. Cing, cing, ulah, cing, cing, cing. Neng jempe, jempe, jempe kala. Neng jempe, jempe, jempe. Neng jempe, jempe, jempe kala. Kala jempe deui lain, Mang. Ayo we jempe. Ayo na tuh, Mang, ayo. Ah. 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 Musik naon, Mang? Aduh, anjing, Ulah kolom. kieu nya anjing juara mah tuh. Musik naon ngeunah, Mang? Mantap aing rek joget orai. Terus kenal. Hei. Hei. Hei, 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 hei. Ah, Maju sia Jawa. Tong Heri, joget naon kieu? Buru turutan urang joget naon. Ieu sanes Mang Jawa. Da gerakanna neng abi mah biasa isin. Merem ya, oh joget naon. Aduh. Bos ah capek anjir. Nuhun capek. Aing mah leuwih ka era euy anjing. Kurang masihan kejutan ka Mang Utom. Assalamualaikum sadamaya. Waalaikumsalam. Name bulan kamari Mang Utom ulang tahun teh. Bulan ayeuna tos ulang tahun deui. Bulan ulang tahun teh Mang Utom mah. Mangga tiup ku cungur sia Mang Utom. Eh, nah kasar jang Eli teh. Mah. Bismillah. Wih. Don diciduhan keprok. Nuhun nya, ayo ah kita hakan tehnya Aduh, hayang bersama-sama. modal euy. Ka mana? Hayu mam heula. Palai modal heula jang Eli. Weh, hanya dibayar. Anjing, aing dibayar. Aing anya gitu. Ah, jang Eli mah kacau, ayo ah kacau mania. Ah. Kicau eta mah Mang Utom kicau, kicau mania. Ayo ah urang lajengkeun kana nyodok. Aku abi mah dagingna bade nyanak lima. Dulu bade dikubur, handapeun sangu. Hihihihi. Halo, Kakang. Ya ke di mana? Hah, ke di Cianjur. Iya, Mang Utom ulang tahun. Nyatu nyatu biasa. Ai sangu paling ditu sanes. Sanes aa, ditu mah mese. Oh, tempat nyaduk. Ngongkon.